Jadi dosa nu panggede-gedena nu ayeuna nu mere kasangsaraan ka balarea dosa naon? Dosa ka alam. Nah, gunung dilarung, catang dirumpak, ngagugu hawa nafsu, ngumar amarah, moro julang ngaleupaskeun pesing, cul dogdog tinggal igel, nu lain di nya-nya, nu nya di lain-lain, ari orai di paraehan, oorayan di aringuan. Papatah kolot eta teh. Tapi tetep aing geus jadi bencana mapan. Karunya sarerea jadi kabagian musibahnya. Kaasup di Sukabumi, pan urang apa Sukabumi kuring geus aku kurilingan ruksak alamna. Beak leuweungna, penambangan teu eureun-eureun, diarantep. Euweuh nu gede wawanen, leber wawanen ngeureunkeun gitu. Nek nu resmi, nek nu teu resmi tetep we ari nimbulkeun.